Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukurillah, mitra-mitra kablagu sadayana, urang masih kena tiasa, tepang dago deui tiasa sasorangan deui sok sanes mung di jaman kalangkungan channel Sisma bake kok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang teraskeun hajat dong anu katunda dina dinten kamari, jajarna sampas dina dinten ayeuna teh bagian anu ka 5. Mudah-mudahan kuan iya jera dongeng sunat di singa jantan dengan bang diperkala bu pengembara mana hiburan kongo mitra-mitra sadayana di mana waya ayana di sukulak na di sikuluk na bisa bisa mimika cinta tur mika resep kena sini budaya Sunda etang etang kamu mulai sini urang sani tradisional Sunda mitra kumaha antara ramang miran dintan ayana non bisa nutuh pemida mang ma etang bisa nanu diharapkan siang jantan pengina atu kanu nuju teramang kelingkingi panas diri sepedah mudahan we sadaya penyawat nanu teramang sing di engal-engal di damang kendiku Allah subhanahu wa ta'ala. Mitra, kaum dangu sadayana, seperti yang kolong dengan waktu, semangat orang dilajengkan wayang dongeng sunate, bila jengkan ngukin, bila jeng manco, dina pena, sewang, sewangan, brung. Mitra kaum dangu sadayana. Sambas sanggis ngaladangan anu antukna harita ningakeun eta petepatan diteuteup ku hiji wanoja anu memang geulis. Sambas harita anu nakolan piring seperti biasa we sambas harita nuju ke tempat anu ditujuna tempat panongkrongan anu aja teh SMA teng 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 sing seperti kitu we biasa sambas sambas nuantukna harita ngebelokeun rodana ke belah katuhu nu maksudna memang arek nyebrang jalan tunggu sila aya nu ageruan. Baso. Sadis baso, Pak. Oh, ieu nya rujaknya. Mohon, Pak. Ya geus bae lah, naon anu aya. Kada cara langar ieu. Ada meuli hiji, Pak, dua. Oh. Ajin rujak moal. Nyeun lah. Ibu-ibu harita. Anu antukna harita ibu-ibu awet nyeun rujak sarua jeung sambas. Maksudna sarua jeung si bapa. Sok jolat waya kumaha ning asa tara ningali jang. Sok jalan enjing si bapa. Cabu salapan biasa tengah. Amung jarang ka dieu jalan asa kepali ditu. Oh, kitu atuh ka belah dieu pe aya ieu da. Bapak esok meli rujak mah. Cek kata bapak hari itu. Insya Allah pak, jika bapak ingin tenang. Terang kia mah. Asal orang mana gitu? Di kawitan di pada suka weh tidinya. Oh, asli orang ini ya? Sepuma asli gitu. Di ladaan bisa lah. Meh, rada iya ya. Mohon. Kalau ada bisa mah, Bu? Biasa we lah. Jadi ibu-ibu hari itu tuh nemala di jero imah. Lihat sebuah waktu sampai sekaladangan hari itu dua porsi. Terus seterusnya sampai hari itu mikin eta dua piring rujak. Bapak-bapak. Bapak-bapak sejuruh dengan rujak hari itu langsung we ngajak ngobrol ke sampai. Itu juga iya. Nanti kebiak. Nanti kerasa. Jadi sabar aja. Jantan 20 pena.
isuk mah ka dieu jalanna ya atuh bapak kudu teu meuli teh naon sugan anu lain meuli atuh insyaallah bae anjing mah teh nah ieu geuna mah si jalan dia teh biasana sok payun wae ka ditu tuh oh nya sanggeus puguh kitu mah sambas sarita dibayar 20.000 sambas oge teruskeun perjalananna nuju ka SMA di kenyebran jalan. Seperti biasa, baru dak SMA anu geus neralongkrong. Lantaran istirahat. Sambas ningali jamna geus jam 10, budak SMA geus ari istirahat. 10 geuningan. Untung baru dak kakara kaluar jiga nama. Sawareh geus aya di laluhur budak masuk palalanelnya. Si Sambas sarita tegung sirila Sambas sarita markirkeun rodana. Direnengkeun jeung tukang baso tahu nulaina oge sarira dinya tuluwa pisan nudaga. Tantaran geus boga tempat Sambas teh di dinya da teu baheula dagangna di dinya jadi kajen kumaha oge Sambas aya teu bebeja gering mah tara nempatan geus pada apal jeung ngarti pasili hargaan di tempat dagang teh. Sambas antukna harita gek diuk. Rame we cek Sambas harita. Ah, gitu we teh tadi. Kurang poy ayeuna mah rada kurang rame euy. Cek Sambas sarita. Nah, bisa kitu. Teuing bu ge. Ya sabar we lah. Cek Sambas deui harita. Sambas seperti biasa ngelapan rodana itu jeung yeuna. Tukung sirila hari tanda datang. Si Mamang menit tadi diantosan teh menikah ka Rajol. Cek bodak ka bebe seperti biasa meni sosohan pauh jeung akrab hari teh ka Sambas. Nya bugo Mamang teh kadang teh tadi kan tadi jalan kan seur nu meser. Cek Sambas hari teh bari imut teh geuningu. Bodak ka bebe sok kesep ngahirian ka Sambas teh. Lantaran anu dagang beda eta mah hiji di antara dagang tua dagang pedagang nu lain mah. Sambas mah katingal di make ka meja rapi. Pokon mah kumaha we? Lain tukang asal lain tukang dagang. Leungeun bersih itu jeung yeuna. Jauh tina rasa jijik atawa yeuna. Ningali Sambas mah. Samalah loba guru-guru oge anu memang marili ka Sambas. Sambas harita anu ngaladangan. Tukung sirila harita. Aya dua guru, ibu-ibu kurang leuwih meureun umurna 35 tahun, nu hiji ngaranna Bu Wati nu geus apal deui, sareng anu hiji rada deui nyaeta Bu Erna. Meser ieu mang, dibungkus we nya mang nya. Ah, mohon Bu. Bade di ladang pisan, Bu. Ah, sedang we lah. Ya ibu ieu. Cek Sambas hari teka tinggal ika ibu-ibu anu masih kena ngorana. Paling ngoyo umur 28 tahun atau 27 tahun. Diperkirakan buka anak hiji lah. Atau dua menit hiji jika nama. Tapi ada ketinggalan mencerang kan sama ibu-ibu. Bila daan pisan mah ngabih mah. Nah kemari setiri ngali kemari mah nyak. Mungkin bu kemari mah tujuh. Jalan ah, ibu na pengen anu teu ka luar. Jalan gitu. Jalan, Bu. Oh, nya meureunna asa teu ningali soalna mah. Memang abi teu lami si di dieuna. Pergi abi ka dieuna siang jeung paling oge 20 menitan di dieu teh. Oh. Entar tong siang-siang teh atuh di ti rumahna atuh kada enjingan. Mun bu enjing mah insyaallah. Cek Sambas sarita bari ngaladangan pikpak. Barak-barak awewe anu ngajajar harita norek mareuli ditapuk dina poe harita mah Sambas teh teuing kunaon biasa masuk meuli teh hiji dua tiluan paling oge geus bila deui ngadagoan aya mah henteu nepi ka ditapuk sedangkan barudak baru atap tukang dagang anu lainan biasa masuk ditapuk dak demadak eueuh nu nyorang dina waktu harita paling hiji dua lah. Nuantukna saleuwihna lalajo Sambas we nu pak pik pak itu jeung ieu.
Sanggeus guru dua nana hari tanya raringga. Song hari ta guru mah 10.000 dan merit berak korek desa hiji ke nyebar udak letik mah. Guru mah 10.000 melina teh hari ta. Guru anu mah bawa rujak hari ta ke kantor. Di mana ya ta? Itu sih memang itu nu biasa ngetem di harep. Cikan ngenan tuh. Ngenan kira ya? Guru-guru hari itu biasa we, ibu-ibu masa ada jangan guru oke ada sok sih asaan beda we anger nu antukna sambas atanapi ibu-ibu anu ngarasaan ngena eh nah pas apa abis nitip hijinya gimana gitu itu diharapkan nitip nyala nitip eh. Antukna guru-guru kurang lebih aya limaan hari tanu ini cuma duaan. Naritip sawareh mah. Guru-guru ngerasa ngeunah meureun tadi ngasaan salah saurangna. Anu langsung weh hayang meuli deui. Atawa pihak hayang meuli. Barudak-barudak harita anu ngariung. Guru geun bilu ngantri harita. Sambas anu ngareret harita ka guru. Anu teu wawuh eta mah anu tadi we wawuh teu Bu Erna. Ibu Erna mah memang pernah meuli jeung sering gitu lah mah maksudna teh sering meuli gitu Bu Erna mah kan anu hiji mah kakara anu ngaran Buati mah sering ieu mah guru memang teu wawuh guru encan loba omong harita kutibah neuteupkeun we ningalian ningali barudak keur sambas anu ningali guru nu narang tu ngaragoan pada rujak Bu memang rujak we ada mah 5 bungkus emangnya. Oh, 5 bungkus, Bang Abu. Si rujak, tukang rujak, harita pak pikpak deui ngaladangan heula 5 bungkus. Bari selang-selang ku barudak, harita lantaran barudak mah ngararangsek 5 ribuan oge. Okay. Kan untungna aya jatah jang barudak mah memang tinggal nyamelan hungkul. Kajaba anu memang mung make ieu, make mung ieu, make itu. Kan jarang gitu. Paling an aya di antarana APW biasana sok mung make ponteng cenah pajana sok araroneng cenah dukana anu karanoneng teh atawa make ganas arembungan teh da anehna teh sok araroneng cenah pokna teh era ku Pak RT era ku tetangga cenah mani poe itu antukna sambas dina waktu harita pak bik bak segala rupa ngarasa bungah ngarasa bahagia lantaran daganganna dina poe eta laris manis. Di pelbagai SMA, awal dirinya dagangan nanti kecelong nak keranan. Alhamdulillah ya Allah. Nah yang tinggal di si itu kemananya? Si Pak, cek sambal sari itu berat teret. Ninggalian kasih Pak, tapi memang sebab mana mentak di urat teret oke si Pak paling wawuh nah di berak eta teh antara dia berak APW mah paling deket sering ngobrol itu jeung pernah ka dia oge pepanggih di pasar sewaktu manehna dagang buah nu tetela si Pak teh memang urang cicadas gitu nya kebeneran harita sambas ngareret ke belah kenca kebaturan si Pak nu aya di dinya anu ngaran Mirna Mirna emang hari ini neng si Pate yang tika tinggali. Neng si Pate. Emang tuh terang gitu, Mang? Emang gue naon gitu. Neng ngali. Ngali? Emang ira? Hari ngali nama. Intan Ayuna. Hari pengajuan emang pas Esa Mingon ada. Intan Ayuna ngali na. Emang ngali na kemana gitu? Purwakarta itu kemana yang ngiring serang Ibu Ramana? Mereka di dia kan di calon sadayana. Oh gitu. Sambas cerita tinggu naon hati na sepera asa pegal na keranan. Parahal manaon lah yang kabogoh lina naon beri jeng bukada kletik. Tapi asa rasa hana gitu. Kunaan mang. Cik Mirna hari tak beri imut na gadinya. Iya masihan iya da mang. Ya orang ini tipe gue minat dengan tos yang baru tak ke arah raya, gue rek masih ada iya teh. Nahon. Iya, serat. Iya, nahon usina gitu ya. Ya, luka. Ini tipe gue nafas sepatu setiap terbang masih kencana kayu. Emang mohon kamar dia pernah gitu? Emang pernah sih di pasar. Ini harusnya nahon.
Tuh nyari sana ada sereng mamahna. Sambas harita ting gunaan hatena. Anu ngarasa nyelu. Ditinggalkan ku sipa padahal mada sipa teh lain kabogo bari jeung budak leutik. Tapi aya perasaan aneh anu mangga nyaliara tina hatena sambas. Antukna sama sarita ngasupkeun eta surat tina kantong. Atawa di kana kantong. Mir, rekam ieu. Rekam rujak. Makasih mah. Aye, bisa gedeg mah teu mal mayar ieu gratis. Kitu gitu pang nyampe ka dieu bae surat. Henteu mah. Masih kita berharap bae ge. Mari ke sipa kan an Mirna makal teh. Oh, kitu nyantos satu. Cek sambas sarita. Pering lapan di roda na, anu tuleh bersih wae, tuleh sehat wae. Eueuh rasa jijik atau jeung yeuna, katingali apik nakaranan sambas mah, roda teh eueuh nu kotor hijau seutik oge. Kakara ge sambas harita rek ngadorong roda harita, geus pamitan ka barudak babaturanana. Nu maksudna rek ka kampus, katingali tilik jero harita kaluar deui aya guru duaan. Nu jadi laki nu jadi awewe. Rek ka mana eta? Pada neraskan deh, kita satu alapet kan. Penyedih lah lah. Dua bungkus weh. Di plastikan. Ya plastikan aja pada yang bawain. Tadi ingat, tadi ngus. Masa makan pesan tadi. 5. Oh, gitunya. Api 2, memang. Cek si ibu-ibu deh hari itu guru serwa. Pada di plastikan di sami. Plastikan weh, kalau nggak bumi sami ah. Replikan api mah weh. Oh, gitunya mungkin untuk bisa kenapa. Cek sama cerita nur langsung memundurkan di roda na untung mana yang cerita ini pak pik pak cerita empat bungkus langsung roda kaladangan untuk na cerita cereng duit na 40.000 10.000-an sambas antuk na cerita pemintaan dari kau batu lana ayo ah oi berangkat ke kampus lah sok atuh bas buh didinya mah oi mumpung istirahat beak oi alhamdulillah kok gue terbiasa adanya. Pulau ge. Yang satunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek warudak kebetulan anak harita. Anu nemalan ka sambas. Sambas harita nungingkik indit nuju ke kampus. Papai jalan raya munti di nyama. Sambas harita digeruan di perpa bengkel. Ngaladangan sama barat jalan teh nuju ke kampus teh kurang lebih yang opatan meritan sambas. Atur ada birang dewa ke kampus teh. Duh, dagangan sepeak dia ing mah. Cik sambas harita kukulutuk sorangan di rebatina lantaran ke kampus dagangan di sampir peres. Tapi itu masalah. Sugan wae beak di kampus itu cik sambas. Sambas harita anu bilu ngetem di rupa-rapatan. Bisa terus na nyebrang harita ini tinggalkan etapi tempatan nuju ke kampus. Sanggis tepi ke kampus sambas harita curang cile ngarek nyebrang. Sok sieun kejadian terulang deui. Roda manehna ketabrak. Sanggeus aman sambas oke harita nyebrang langsung ngadorong rodana terus-terusna naikkeun kana trotoar dijajarkeun jeung baturan-baturanana di dinya nya tanpa ada tukang baso es campur jeung sajabana wah geus alus deui baso rodana ning alhamdulillah bu mang digantian di kemari ya bu alhamdulillah digantian mang ya bisa lah ganti roda syukur ah gitu mah cek tukang baso harita. Tunggu sinilah harita bebaturan anak deui anu lain nyata tukang cilok ngaranna Ian harita teh mas tadi anu nanyakeun sia nanyakeun sa neng salsa nyebut nama ngaranna mah neng salsa sambas hari tengah ulang maksudna neng salsa anu panjang buuk buukna panjang. Nya pokoknya mah teuing da ngaranna mah neng salsa geulis jelema mana mah. Cenah mah kuliahna di dagongan kuliahna mah. Oh, emang nanya ke naon cenah? Teuing da rek meuli-meuli kitu cenah. Tadi geus beuli cenah. Oh, nya tadi geus meuli di mana? Cenah rek mekel ka kampus na PT Aya teh teu ka nyecep. Emang geus bejakeun di itu ceng kurang teh. Sok di SMA ceng ngetemna, ka dieu masuk siang ceng teh. Oh, cerak itu. Adanya bisa bagus yang gitu,
Pokohon buah. Lah, pokohon naon atuh sarua we meureunan kanan. Meureunan nanti. Ya. Hayang deui we meureunan. Saban isuk eta meuli da. Geus dua poe meuli teh. Urang da. Gelisnya. Nya sih gelis nama. Meureun. Cik samba sarita nyebut meureun bari mesem. Ah, mana sok pura-pura wae. Sambas hari tiba-tiba nyengir. Bisa ditiracan. Kering dui. Cek sambas, cek baru rakna bebaturan anak hari tak nyebut sekering dui. Sambas hari tak nu langsung we. Kelapan roda anak dui seperti biasa. Tegung sirila burudul siswa-siswi hari tak nunayangan daharin. Anu nyebrang dengan ke warung sangu. Ayo oge nu makanan ringan-ringan seperti dajan baso jeung sajabana. Sambas harita anu ningali hiji wanojan geus teu asing. Nyeta Neng Haya. Neng Haya teh kajauhan teh pasti rerek ku Sambas teh geus imut we ngagelenyu. Terus seterusnya nyampeurkeun ke Sambas. Ada mama ngah. Cek Neng Haya harita bari geuk diuk jadi ditaho. Yang ada di satu kalian roda. Duh, ini. Terus ada kalah luar sana enak itu. Biasa, Mang. Pedas pisan, Mang, ya. Oh, mangga. Cik Sambas, Sarita. Nu antuk nak Sambas nyun. Jangsa ngadana teh. Jang Haya. Neng Haya sejeron yang dipanggilkan hari takku Sambas. Ketinggal di panonan netip seket. Teling Neng Haya ninggal di Sambas teh. Asa tubuh seneng netip sadajan tukang rujak. Itu masalah, Mbak Rina. Masa, Mas? Kuman, Neng? Masa, Mas, pemilih wih, dia terak kemana-mana. Masuk wih, tebus barak itu. Ya, aku mah yeuna sih. Ayo rata-rata mah wih, tebu. Opa, tau getus wih sih. Tek, seep, seep. Tapi hari seep nanya siang. Kayaknya emang ya siang, pengintan wih. Emang aku mah gitu. Itu nanaon sih. Nanosin nunggu. Pemiku hayar diajakan. Yang sama sepening ini, ada kerasan tuh. Emang pada diajakan ke mana? Ya, kayak acara. Ah, pada mekerah akang segala, pada mamang segala tuh. Kayak bisa-bisa ngisiin ke mamang mah. Sampai saat. Ya, sampai mamang, weh. Enak ngajak nah hayan tuh ngisiin lah. Ya, hampir aku ngisiin ke natu. Cek haya di hari kita beri imut yang gede. Song Sambas harita mikin. Mungkin aja nah. Haya harita nanti ke Sambas. Kumaha, kesan tuh. Cik Haya harita nanya di ke Sambas. Emang mereka mana gitu? Yang bakal mama. Ya acara rencangan. Oh. Ya dikerakan sih nyaman ngawai tapi. Sok siun ngujiwakin. Masa ngujiwakin teh? Ya terangnya lira lah, akan makan sekiaya. Nah, kurang sekadar tukang rujak. Mas, misalnya sebagai terangan, kita udah mau kan? Ya, aku mau pamit terangan kan, Neng Haya kan yang isi dan. Oh, dijamin, Haya mau isin kok. Cik Haya, Rita. Kumaha? Ya, hari sakit kita Neng Haya, nah, tuh isin mah. Ya, mamanya, ayo wae. Emang ira gitu. Enjing kan dinten mingon. Tadi dinten mingon sok icalan. Dinten mingon ya icalan sih. Nah, tak itu icalan mereka kuna, mereka kumaha tuh. Kan hari beting matras di parapat pengen tenan, teras di usian. Cik sama sari tebari imut ya gadenyu. Tapi dina posisi anger ngomong teh tarabari ngali ngareret sambas mukur sareret-sareret we. Selewihna sambas beri netip ka jalan kadang-kadang. Eta nunggu jadi keneng haya kadang-kadang suka rasa penasaran ke Sambas. Kunaon ayo Sambas adi ngomong. Terane tetep ke diri.
Mas. Nah, nyaris tim menitan ningali. Ningali, pandiyo ningali, cek sama seperti ngare ada tarita. Tuh biasa nang ningan sok ningali ke jalan, ningali ke mana? Awang mata ningali, senos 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 tinggal di mana? Emang? Ayan, senes tinggal yun gitu? Ya maksud teh. Tidak naon sih, selaras namangan, cuman memang memang gitu. Cek sambas anut hoream ngejelaskeun sebenarnya manehna lah yang nyebut hoream ningali anu memang lain tinggalieun sanajan kumaha oge cek sambas dinten teu oge sambas teh badak pesantren anu memang dididik di ati ku guru ngaji na di pesantren tangtuna we apal hukum batal hukum haram hukum itu jeung yeuna tangtuna meureunan sanajan kumaha oge sambas pernah diajar ngaji jadi ku sambas mah diterapkeun ngan pedan teu nyirikeun ka batur yen sambas teh pernah diajar pesantren, pernah ngerti kena masalah agama itu jeung ieuna, atawa pi ngerti kena masalah agama jeung sajabana, sama sok teu ningalikeun ka batur. Punten nya, sanes sambas teu ngahargaan, paminya dios sambas teu ningali teh. Margi rada kumaha nya, pami sambas ningali teh. Kumaha neng aya mah kepanan geulis, janten mau ngirangi resiko lah. Masa nanti sih kenalan? Ya. Tinggali anu memang sana tinggali nana. Gitu masa nanti. Haya hari itu ketipat pina malam. Cicing. Dina hati na haya hari itu. Nyerowejo. Aneh. Sama sama. Beda juga laki lain. Aing mah kula laki nulain mah ketilirik di itu di ihun. Kadang-kadang di siutan. Nah sama sama sih itu tertarik ke keranan. Tapi yang jadi penasaran menurut teh sebenarnya kawas ku masih sama teh yang pura-pura untuk tinggal di kain atau memang gitu karakternya sambas cek neng haya nul ujuk-ujuk nah jadi penasaran ke sambas seperti kumaha sambas karituna waktu anu nyerelek harita keberang sambas oge nu ngaladangan di atapi tempatan lalaki awewe nu ngaladangan do diuk di dinya anu dibungkus jeung sajabana rupa-rupa sedengkeun neng haya teh tadi teu daek kenyingkah di dinya we sanajan geus beak oge neng haya mah tetep di dinya maturan sambas beri ngobrol ngalir ngidul sagala diomongkeun sagala disebutkeun antukna jam masuk harita geus arah rasup. Dagangan paling oge. Nyesa dua piringan atau tilu piringan berita. Pok sambas harita. Ngomong ke baturan anaknya terangkat didin. Din. Mereka lah iya mana ya. Rujak ya. Tuh ayah kena beak tuh. Beak tuh. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Tak didin mah beak baik. Beak baik naon. Kakak lagi ayah na beak teh. Pati kamar dimasuk pinuh ya kena. Dibawa gini. Bagus lah. Kurang dijentunya. Cuk atuh, tapi si rek rujak tuh aya beureun sa piringan deui tuh, sawe nu arek sok. Urang lah rek rujak yo. Cek tukang bakso bisi mana rek bakso sok nyeun. Ah, kitu ieu lah bakso mah, geus seubeuh keneh. Cek sambal sarita ping naon seubeuh keneh we sama smatena. Padahal mah dan canda hari ieu. Samalah ka sambal sok sok puasa malah. Antukna sambas peres dibereakeun ku barudak dua piring. Yang satunya orang merek deh lah, terus banyak dah berdagangan deh, malu ngandelan orang. Ya kan, jadi lah. Lanjut atuh, langsung ke pasar merenya. Nyari langsung ke pasar, meme, iya, meme sekalian juga roda kosong mah, cek sambal sarita. Rek langsung ke pasar, air roda kosong mah, lantaran meh berpari. Temen tuh pakai roda masuk kadang-kadang karena beca, darah dari itu teh. Antuk nak sambal semua paten balik nunggu liga terbunga. Dagangan beak duit ngagunduk hatina lamun dagangan beak tangtu untungna oge gede keur sambas bisa 80 untung mah bisa 70 sambas sarita anu memang can wani aing ngalobaan dagangan masa yeuna geun teu bisa pinuh dagang teh cukup we keur sambas
Itu penting mah bisa kagaji segitu, namun bisa ketinggalan meren sambas ke pikiran anak. Namun bisa ketinggalan dagang rujak itu memang halus, nutang tunak ke sambas, bakal nambahan di rujak. Karena ayana-ayana macan wani, gitu. Sanajan kumaha oge komode di imah nak wukul kasih tujung iu mah. Jadi sambas oge, ah, beswe, itu penting masa etik nirilik, itu cek pikirnya sambas. Itu yang wakang ngarabus kecik. Sambas hari tengah geding ke pak ke pasar. Cengis balanya itu jeng iuna kebutuhan. Sambas oge hari tengah ngingki gue balik di kaimahna. Nuju kaimahna rada berang kene biasa masuk jam 4. Ayo nama jam. Tilu oge sama me asar tegis tepi kaimahna. Cengis tepi kaimah sambas hari ta istirahat lah sekedeng. Mari ngadaguan sholat asar we sambas oge anu can kecai. Gek sambas hari tadi nusa terus ngitung duit. Anu tetela hasilnya lumayan signifikan, beda jauh pisan jeung di kamari. Sambas ngaucapkeun alhamdulillah syukur ka Maha Kawasa tangtuna. Lantaran dirina dina poe ayeuna dibere rezeki anu leuwih, di kamari kana geus dua poe, sambas anu memang meunang duit anu lumayan gede. Mitra kom dangu sadaya. Sambas anu geus nepi ka imahna harita ras inget kana surat. Surat anu dititipkeun ka mirna babaturanana. Babaturanana sipa. Surat harita mimiti ditingali ku Sambas. Hatena si sambas harita deg-degan. Sipa. Naon si anjin teh make cing bade surat sagala. Aneh aing kunaon. Kok jadi berat ki perasaan aing ka Sipa. Sok rarane. Cek sambas harita. Sipa anu memang notabene memang bogoh ka sambas. Budak kelas 3 SMA datang tuna. Gesawawa. Mika bogoh kaya jira laki, anu tukang dagang rujak. Sanajan teu diungkapkeun dina perasaan. Tapi katingali ku kabagiran nasipa, ku perhatian nasipa. Hijauan oja, anu katingali make nanti hijauan oja, anu make kerudung, anu muleteng. Tur gelis, sanajan masih kena ngora. Sipa, anu memang, mika bogoh, kasambas, tisaprak sambas ayak. Naksir nasipa kasambas keslila. Sambas harita anu langsung we muka itu surat. Ketingali tulisanana anu rapi. Pok harita. Sipa. Atarpi sambas anu maca. Eta surat di sipa. Assalamualaikum, Kang Sambas. Si panyunkeun hapunten. Pergi Akang. Tos-tos dengar raos heran. Oge. Si pangraos sering kupenak sareng Akang, sering ngobrol sareng Akang sok di sekolah. Jujur si pangraos berat selaras namun ninggalkeun
Antunkeun Kota Bandung, antunkeun Akang oge. Tangtos Akang ngaros herat. Akang tangtos ayeuna nuju maos surat ieu. Si paparnas aya di Purwakarta, kan? Kang Samas, si panyuhun kedah punten ka Kang Samas. Tapi si paparnas jujur ka Kang Samas. Jujur tina hati sanubari si pap. Nutut biasa di pampal herikin. Selasa kemarin oke, si pate bari nyarios kan kelantaran masuk anak di pasar teh. Sareng mama dan si pak oke tetiasa narios. Sekali di si penyun tidak pun enggak aga. Langsung akan heran. Kunon si pak masih surat akan sama. Si pak pada jujur ke akang. Nu diserat tina wengi tadi. Mudah-mudahan Akang ayeuna tiasa surti. Sejujurna sareng saladasna. Tekna anu di dinding kelir tina hati sipat. Sipat mika cinta ka Akang, Kang. Mami Akang nampi ka sipat. Dihanap ya, nomor telepon Abi. Apunten, sifatnya cantik asal panjang lebar, kan? Mung seketik, anakku sifat di sebatkan dirinya. Tapi iya sedayana, isturun tina hati sanubari sifat. Apunten sekali diri, kami akan tenampi sifat. Bisa wios, sipa ugera pasrah memang pengintanan sipa masih bagi ramika cinta ke Akang hiji lalaki hiji pamangkat anu dewasa. Assalamualaikum sipa. Sipa ternyata sipa pamangkat cinta ke Aing. Ngapain papang izin udah jadi kolot nah. Ketinggal dia mandi judes negeran ke Aing. Aina anak namanya kebawa ke Aing. Mutarakun isi hati nah, dina iya surat. Cenah kamar yogi hayo ngobrol. Tepat Aing dan nerima kasih pak. Hartina Aing hianat oke karena diri Aing serangan. Sebab Aing tuh bisa dipumpang. Tadi oge geus dirasakeun ku aing. Kunaon aing make jeung peka cinta ku budak leutik. Jeung masih kana sekolah. Ieu nomor teleponna. Sambas didinya di tengah rasa bingung. Teu diterima kumaha, diterima kumaha. Kacida nama hati menenau gedos ruam ke cinta ke sipa. Semenajan nyak ke budak letik, semenajan nyak tadi utarakin, tapi hati letik nak mendem rasanya, mendem rasa cinta anu ngagalura di hati menenana. Tisa prak papangi jeng sipa, tinggu naon. Sambas oge semenajan menenang te ngomong, tapi kurut perasaan we, rasa mika cinta, rasa mika nyak anak kaya jiman uja anu ngarana sipa. Nutang tuna wawuh di kelas hiji SMA. Ayeuna geus kelas 3. Pas naik ke kelas 3, sipa anu memang pindah. Sipa anu sering ngobrol. Nya, sakadar dina roda we. Tapi ngobrol ogen teu kalebihan. Kur ngobrol kitu kieu we. Ngan beda antara sipa jeung awe-awe nu lain mah. Mun awe nu lain meuli teh kur sakadar meuli we hungkul. Ngeureuyan kursi kan ngeureuyan. Tapi si pak, sok kadang-kadang nyerempet-nyerempet, sambalah nanyakan alamat manehanana, nanyakan tempat manehanana, minta nomor telepon, beri jengku sambas, itu pernah dibere, minta nomor telepon.
Ayeuna si Pa anu mere nomor telepon ka manehanna. Anu daek teu daek kudu di save we. Ceuk sambas dina hatena. Ya Allah. Namunnya si Pa jodoh aing. Aing tangtu bakal nerima ka si Pa. Sanajan jadina aing canang tangtu. Aing oge teuing bakal papanggih teu ka si Pa teh. Sebab si Pa oge tangtuna. Si patang tuna bakal buka pilihan ayeuna keur leutik si Pa ngomong ku itu keur SMA ngomong gitu beda tempat beda di jelema buat teuing milihan si Pa teh di tempat anu lain mah boga jalma anu memang dipake cinta tapi aing sarejan kumaha tetep aing rek narima ka si Pa ah cik soma saade nanti cik sambas teletikna manehanan norek tarima kasih Pa. Senajan manehanan teu papanggih. Sabab meureun sugan we. Si Pa anu ditarima. Bisa baik-baik saja hatena. Bisa belajar anu leuwih fokus di tempat pagaweanan. Atarapi di tempat sakola anu anyar. Aing mah bismillah we. Keun bae. Si Pa buka ka bogo. Arek boga itu jeung yeuna. Intina mah aing. Tama mungkin aing aing bobogohan secara langsung maka dia. Nah, anu jelas mah. Aing rek tarima we ka si Pa keur bae da eueuh ye jelemana. Masalah teu jadi, masalah. Hitung-hitung bobogohan hayalan we ieu mah. Cek sama sabari nyerang serangan. Bari gogodeg. Bisa terusna nge-save harita HP-na. Anu teh nomor HP-na si Pa. HP sambas, netang tuna we, HP cinit-nit, nuncan meuli, HP nu bener. Aya eta geus nawaran 4.300. Sambas oge nuncan bororahat jang meuli HP tadi nama, tapi da ayeuna mah aya duit sambas teh. Duit anu ti ditu oge memang can ka can ka coceng kabeh. Nutang tuna boga simpenan sambas gede. Dibere duit 2 juta setengah. Anu kepake kur 200 ribu. Sedengkeun balanja mah nya duit-duit anu sesa we anu nangagunukeun. Jadi hartina duit anu 2 juta setengah teh beuteuh we dianggapna. Kitu. Ieu nasib parti tapi sambas. Waktu beuki nyerelek ka sore. Petingna sambas harita. Anu ngawe SMS ka si Pa. Petang tuna sambas harita teu bisa ngawe ka si Pa aing teu bisa ngawe ka si Pa ning kudu nelpon atuh kieu memberian aing ya cik sambas harita sambas harita ningali jam geus jam 10 si Pa sare perina. Sedengkeun si Pa harita anu memang geus aya di Purwakarta. Si Pa nguyung pagaweanna. Tisaprak dibawa harita ku indungna kamari beuting. Hartina si Pa geus isuk-isukna geus asup sakola. Si Pa ting kunaon inget pikiranana ka Bandung, pang-pang nu ka hiji tukang rujak anu ngaranna Sambas. Saban waktu HP-na ditinggali tapi encan aya arep encan aya pada santi Sambas. Utang tuna keur si Pa harita putus asa. Sabab manehanna yakin Sambas moal narima manehanna. Bet di tempat Pa, di tempat naoge di ditu, Sambas mun ditertutup nakaranan ka dirina. Menta nomor HP naoge teh dibalas. Atanapi nomor menta nomor telepon naoge teh di pere. Ayeuna katurug-turug manehna nu nganyatakeun rasa cinta ka Sambas secara terang-terangan sanajan dina surat. Komo deui we meureun kitu ceuk si Pa. Anu matak si Pa teh rada linglung dina waktu ariyeuna. Inungna nu ningali si Pa ngaluluwut wae ngahuleng. Harita geek dieu. Si Pa, kunaon ngahuleng wae? Red si Pa ngareret kana jadi inung. Celak cepat anu ngecak. Mah. Si Pa teh cantiasa ninggalkeun jangan di Bandung mah.
nasib tau gitu kita jangan ke dunia rencangan. Mungkin baik. Sing samar hela. Oke oke dia pasti bakal buka peturat. Buka karang-karang oke kakak buka. Sampai ayeuna. Isu pakai tomat tang tuh bakal buka peturat. Kamu masih pamagelis. Kalau pak jalan-jalan menunggu deketan gerak kasih pak. Eka mereka laki oke. Siapa hari tengah ulang? Lain ku masalah gelis atau yun. Sebenarnya si pak lain ku ingat kebaturan anak sama noting kebaturan nama. Tapi hati letik na anu mikiran hiji lelaki anu ngaran sambas. Dina hati letik na nu yakin sama semal dari mamanehna. Tinggal di jam si pak hari tak nolak jam 8 peting. Bantuk na si pak oge hari tak indit ke kamar na. Si pemerintah kemarin lah tuh mah. Ya juga tuh. Tunggu lubut wae, iya. Ayo geting itu kurang halus imah mah jeng di Bandung oge seru wae imah mah. Koma iya asli lebih halus di dia muridnya jeng di Bandung mah. Papa kemana mah? Papa kau baturan anak muridan. Cekin ung narita. Beri cengkat yang kedua di sipa hari tanu init ke kamar nah. Saya kasih tepi ke kamar nasi pak hari tadi di HP na tetewa can ayat meresan. Mana sih? Kenal sama si ngabar suaranya. Yang yakin kan sama semua lari kan ngabar suaranya. Saya di Bandung, saya kata dingina. Yang saya beberapa kali nomor minta nomor hati telepon, saya kata di bere. Kamu di ayunan, berita Inggris, ibu. Cek si pak hari tadi panjang. Cinta menahan anungan mat panjang di kota Purwakarta di lembur anda jadi bapak nah sering kan dari indung nama orang Bandung kan bapak na orang Purwakarta jadi bapak na lebih milih di Purwakarta TKJ tidak usah oke meridan ayo di Purwakarta di tempat sorangan kesebut gampang daripada di Bandung bapak na anu memang pegawai swasta anu memang seutikna ya maksudna teh pengusaha leutikan gitu berdikari tapi sanajan kumaha oge sanajan usaha leutikan ya lumayan we gitu ke manehna sambas. Ningali jam anu geus jam 10. Sipa, kenaon anjeun sipa? Aing nelpon aing jadi deg-degan kieu ieu teh. Sipa harita ningali jam terus we harita. Terus kadang-kadang harita mukaan media sosial na bari nungguan sugan jeung sugan sambas dina waktu harita nelpon. Ningali jam harita geus maju geus jam 8 leuwih saparapa. Jam 8.30 antuk na jam 10 sipa oge hari tengah geus teu kuat tunduh mari jeung komo da gua batur batur ngobrol batur teteleponan di dinya iwal tiba teleponan tadi jeung bawaturanana we di Bandung telepon ka Mirna geus dibejakeun can geus dibikeun can cek Mirna memang geus dibikeun reaksina tanyakeun biasa-biasa wae pukul we ka sipa ningali ngadenge reaksi na sambas anu biasa-biasa pas dibere suratku panehanana timirna jelas ngajadikeun putus harapan na sipa yakin cinta na bakal bertepuk sebelah tangan mirna anu nyaweun yen sipa tibada toge bogohkeun ka sambas anu teu pernah ngomong iya ka sambas oge mirna teh sebab sok sieun jadi matak. Barangkir gitu harita kirining telepon di sana. Rejat harita sipa ngorejat. Nyamber telepon anu diskus disimpan di meja antara yang sekarang rasa tunuh. Nyutut eta topar telepon harita di sana. Sana teleponnya. Cek sipa harita nuasa asarik telepon teh. Sahanya. Cek sipa lantar nomor telepon iya manu hadirna lain WA atau jeung ieu na. Sebab sifatnya apa lain?
yang nomor telepon yang sambas itu memang teleponnya anu cinit nih ngantuk nah itu nomor telepon diri je kartu kesipa sambas anu kena telepon hari tak ningali kena telepon ih kah diri je kenaannya kini ning di hari tak telepon kalau sambas di telepon dari sipa hari tak kesel ih kenaan sih teleponan saya mana sambas atau pisipah di telepon saran tapi itu wawuh nomor telepon saha lantuk nak telepon tidak antepkan terus ujung-ujung nampak serangan nah kisah sih nuna teleponan teh cek sipah hari itu ih kok nanti diangkatnya sipah nak dicaya gitu tawa besar ya cek ah sekali deh cek sambas hari itu kirining telepon di sana deh sipa hari itu nunggu goler mulai jatuh netip sekut kena itu nomor telepon deg-degan hati yang nasaha iya nomor telepon nomor tadi kenal beri jeng lain asup kena WA tapi ima kena telepon penasaran kersama kersipa halo assalamualaikum waalaikumsalam sipa ah serang sahanya deg-deg-deg-deg-deg-deg sipa hari itu dagi itu akang mang sambas tukang rujak. Ya Allah, duh hapunten kan. Nah, mana bisa sah? Kun hantu nge WA. Hoyong sih katasan nge WA mah. Namun akan katasan ke PSR ayo telepon mah. Ayo HP saya mah. Ya ge alhamdulillah we. Aya HP cinit-nit. Oh, nyata serius. Tapi pengen pulsa saya di kucinit-nit mah. Serius. Si Panu Junawan. Ayo gue leheran juga. Si Pan. Kan. Si Pan, Kak. Itu ira. Masa nanti surat disipa katambi naira atas katambi kan nanti dia senang pun lagi atas katambi kemari pas di jalan ya nanti nyari senang nanti mau nyari nyarios kali ke Purwakarta kan kaget pagi munahan kaget ya mohon kaget lah pagi ku gak dadak. Sana sang kamar Ipah pernah kan di pasar, beda nyari Yosipah tapi ditutup dulu ke mama. Oh, gitu. Kumaha, ayo nasi Pak. Sehat? Alhamdulillah. Sipah. Sipah yakin, anak udah diserat, disebatkan ku Sipah di nasarat. Emang, yang sama untuk yakin gitu. Kami Sipah, mereka cinta kakak sama. Sama bunga ketika cinta ku sipa namun sipa sipa ugini ngali pengen sehari akang seharus sipa seharus akang dalam di sipa kentang terus na ujung-ujung bakal ku jiwa akang ku sipa kan ada mas seharus sahab bagi ku jiwa. Nanti ingin jabar kena tu acan baru ko. Enak si papa dan harus intina we. Nah kan nampi ke si pak. Aku kau kepada ngawalar anu intina we. Akan nampi ke si pak. Berarti, berarti orang ke bogo. Insya Allah. Mugi Allah merengku. Mugi tak ada halangan tu serang iuna. Tapi bila mana si pak Ermik Oyo dengan ditolak-tolak kami memang atas sifat cocok nah anaknya nyaris gitu mereka akan teryakin tapi orang biasa hubungan anu manjang
Dan sama si pemikir cinta kakak. Selami, selami si pemikir cinta kakak. Namun namanya Ayuna. Si pak. Gitu, mungkin kita kena serat. Siapa ngeras bersyukur kami akan terus nampak siapa. Tapi siapa kabutan. Siapa sana sekiranya sopan kan. Memang nah lu aja di hati siapa. Atang terus nah. Siapa tidak pernah nampak aku gendui. Tiba-tiba sih serat ke akar. Siapa? Nyantos. Ini orang jalananku, jalanku kurang. Tapi kan gitu weh, akang mah. Akang tang terus mereka cinta ke siapa? Sepenuh hati sih, sepenuh hati akang. Tapi bila mana siapa? Ayo mereka cinta ke sanes. Akang ogi iwal tinggal relakan ke siapa? Hati nasanes akang tercinta. Hati nasanes akang tercinta cinta, tapi nggak bogoh kasih pak. Tapi akang kini lagi situasi nak. Kurang oke tangtu hubungan. Di luar jangkauan. Akang yakin keluarga si pak oke mal kersain. Mau nampi pemisi pak terangin hubungan sang akang kemudian terangin akang tukang rujak. Si pak nugelis. Sipak nu manis, anu masih kena muda, belia. Masih panjang pengharapan, banyak kena lengkah. Tapi sama segitu, akang tetap nampi cinta ke sipak. Mari akang pribadi, emangnya tercinta ke sipak. Alhamdulillah, sipak bunga negara. Mudah-mudah cinta orang sing. Seterusnya bagi kencan tenang. Amin. Si Pak Harita juga sambas ngobrol melihat ngidul di telepon. Si Pak kecerbisan bunga anak. Tapi kadang-kadang sedih. Kumaha manehna bisa bapangi jeng sambas. Wah mungkin manehna anak poy minggu ini ke Bandung. Tang tuh bakal jadi pertanyaan jadi kolot. Ingat kan usia menahan masih kena muda, masih kena belia, usia 18 tahun. Tapi rasa cinta nunyaliara kasih kas hiji jaka, nunggu sepuka umur. Nyaita na sambas. Utang tu na, sarjan ku mau gitu bisa. Pikir menahan anak. Itu bisa mau pahokin ke sambas dan kumaha oke. Antukna sambas oke hari kita mutuskan memang mana nanari makasih pak. Dua nana gak rasa bunga, dua nana gak rasa bahagia. Sanggis telepon ditutup. Si pak donang ke parita telepon kata dadana. Birna nurkah imutnya gedenyum. Dina hatinya si pak, dina hiji waktu mana nana guru ke Bandung. Ini nih waktu aku dapat panggil kamu sama mas cek si pak harita si pak nuantuk tadi nepeting harita gak rasa bahagia tuh bunga sare gana beka impi-impi papanggih jeng sambas tina pangimpi anak-anak. Isuk anak-anak, seperti biasa, si pak anugis bebe, anugis siap-siap bikin ini ke sekolah. Lutang tuna, si pak nombor motor metik. Nah. Motor metik, anu beda, batur malah ter F, ya malah ter DW, nah asal tiba anu. Di sekolah, nah, si pak memang bisa disebut kenyong colang. Wah, dina kepintaran anak, lantaran di kota Bandung, Medan.
datang ke daerah kasebut ke Purwakarta. Oh, dina pakaian, karapihanana, dina kapinteran, tutur bahasana, jeung tangtu wae dina kaayaan, sipat anu memang bisa disebutkan leuwih tibatan barudak-barudak anu lain aya di dieu. Mimiti sipat haritan boga babaturan anu ngaranna Pani, babaturan teh babaturan anyar urang dinya sarua. Anu kenalan ti saparak manehna na babu atawa ti saparak manehna gabung tur sabangku jeung di sabangkukeun jeung Pani. Kebetulan Pani oge sarua make kerudung tur bageur. Anu ayeuna geus akrab bae kakara dua poe oge geus akrab harita jeung Pani, samalah boga geng ayeuna mah. Sipa oge geus aya nu nyampeurkeun deui antukna boga babaturan harita ke depan. Sipa tangtuna we pada ngahargaan sabab kahiji mah sipa bisa disebutkeun jalma paling nya mun paling onjoy we bodena harta bodi nujuk yeuna sagala rupa. Sabab henteu teu oge sanajan teu gede oge papana memang boga perusahaan. Tangtuna we sanajan lain perusahaan PT atawa pabrik anu gede. Tapi boga karyawan leuwih ti 20 tangtuna. Ti poe ka poe sipa anu memang ngarasa bagja, ngarasa bangga. Ayeuna geus loba baturan anu tadina sedih ngeuleuwut, ayeuna geus katingali di seuri. Baturanna kadang-kadang marilu ka imah, indungna nyambut tur bunga malah atoh we indungna mah lantaran sipa di dinya ayeuna boga baturan hartina moal di sedih. Di waktu ka waktu sipa ini di kota Bandung teh geus aya kena tiubulan. Sampai penting.